Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo adik-adik. Kali ini kakak akan membacakan sebuah buku berbahasa Sunda yang berjudul Ngalanglang Terumbu Karang. Penulis dan ilustratornya adalah Razif Eve. Diterbitkan oleh Pratam Books dan dibacakan oleh kakak sendiri Irma Nur Latifah. Bagaimana? Sudah siap untuk menyimak? Mari kita mulai. Langit biru jeung lautan tenang. Poe nu hade pikeun teuleum. Kuring duaan indit ngagunakeun parahu leutik miharep meunang pangalaman aheng. Waktu nepi ka tempat teuleum kalawan taliti, kuring jeung babaturan mariksa sakabeh pakakas make sapatu katak jeung masker. Barang nepi ka jero cai, kuring duaan dibageakeun ku sabubuhan lauk nu buntutna koneng, gening. Rupa-rupa makhluk nu aya di sabudeureun terumbu karang gede teh. Aya lauk sweet lips oriental, aya lauk kakak tua, laut lalai, jeung keong laut nu gede tur motifna endah. Pikeun mikawanoh leuwih loba deui makhluk nu hurufna dicita kandel buka bagian tukang ieu buku. Lauk tarompet robah warna sangkan bisa ngahiji jeung sabangsa lauk yellow tang, tapi ku hidup mah gampang kapanggihnya. Nu mana ci? Alusna, urang ulah ngadeketan lauk lepu. Cucuk nu aya dina tonggongna aya racunan. Lauk badut ngajaga imah anemona leutik pisan. Tapi maranehna ngantep kuring motret sababaraha kali. Kuring duaan ninggal belut morai hanekop nu huntuna keur dibersihan. Kudua lauk tukang bebersih jeng sapasang lauk sejena malahan meresihan leungeun kuring duaan. Aya oge lauk etong jeng landak laut. Kuring duaan malahan ninggal lauk kerapu karang jeng gurita karang keur ulin ucing sumput. Gurita unggul dina kaulinan, maranehna jago nyumput. Lauk pipah oge kawas kitu. Bisa teu hidep neangan dua lauk pipah tina ieu gambar. Kuring duaan panggih jeng hiu karang sajodo nuker ngasih. So, maraneh nama teu ngabahayakeun. Jadi, kuring duaan ngojay ngadeketan supaya bisa nitenan leuwih eces. Kuring duaan nuturkeun penyu sisit nuker neangan spons laut kadaharanana di sabudeureun karang. Waktu mulang ka parahu, kuring duaan ruas ku lauk pari manta nuker ngalayang dituturkeun ku dua lauk remora. Waktu kuring duaan rek hanjat kana parahu, ninggali duyung keur nyatuan jukut laut. Yaan, pangalaman nu istimewa. Kuring teu sabar hayang teuleum deui. Terumbu karang teh nyatutuwuhan nyasato. Ribuan ganggang leutik nu hirup di jero karang mere energi pikeun tumuwuh. Terumbu karang mibanda rangka luar anu teas tu rupa-rupa wanguna. Plankton jadi kadaharan sato laut. Plankton teh gabungan ganggang, bakteri, sato-sato leutik jeung endog-endogna sarta larva sato nu leuwih gede nu kabawa ku arus laut. Lili laut katempona jiga tutuwuhan, tapi saenyanan mah sato. Lili laut ngagunakeun buluna anu jiga leungeun pikeun newak jeung ngahakan plankton nu kabawa arus. Lauk kakatua boga huntu anu kuat kawas pamatuk manuk kakatua nu digunakeun pikeun ngorek ganggang nu aya dina karang nu teas. Sababaraha spesies malah ngahakan karang. Sok sanajan saeutik terus kumaranehna dipiceun deui dina wangun keusik nu lemes nu kabawa kadarat jadi kikisik bodas tur endah. Lauk badut jeung anemona, laut hirup babarengan jeung silih bantuan. Lauk badut mantuan bersihan tentakel anemon serta mikat lauk sejen nu jadi kadaran anemon. Sabalikna, anemon mere tempat ka lauk badut pikeun nyumput di antara tentakel anu aya racunan bari jeung teu ngabahayakeun. Lauk tukang bebersih nyaeta lauk leutik nu ngajaga kabersihan lauk nu leuwih gede cara ngahakan parasit jeung kulit paeh nu aya dina lauk nu leuwih gede. Lauk nu leuwih gede nyahoeun ka lauk tukang bebersih tina warna jeung cara bagerakna. Gurita karang bisa nyumput ku cara ngarobah warna jeung bentukna sorangan. Gurita karang nyeun sayang dina liang batu karang atawa ngubur manehna di jero keusi. Lauk pipah katembong papasangan. Ngojay kalawan sirah dihandap jeung nyumput di antara jukut laut, batu karang atawa lili laut. Cara gurita karang, lauk pipah ngarobah warna
tur bisa campur jeung lauk sejen kalawan sampurna. Hiu karang cecepet bodas awakna leutik, uluna gede, sarta aya colat bodas dina cecepet tonggong jeung buntutna. Manehna moroti peuting jeung sare ti beurang. Penyu sisih awakna ipis, batokna renjol, sumutna melengkung seukeut siga pamatuk heulang. Lauk pari manta cecepetna siga jangjang. Ieu cecepet anu rubak teh mentuan lauk pari ngalayang tarik di jero cai, ditungtung ka tungtung. Panjang cecepet lauk pari aya kana 7 meter na. Lauk duyung mah saenyana mamalia laut nu kadaharana tutuwuhan. Kabeukina jukut laut nu bisa digayem. Lauk duyung sok disebut oge sapi laut. Wah, rame nya ngalanglang di jero laut.